Ayeuna mah naheur cai di pipir teh lain saepeun gas, tapi emang hoyong we naheur cai di dieu, da kamari ge ning teu lami naheur cai di dieu teh, pan seuneuna sok ruhai wae. Sakantenan we bari ngarujak bari nungguan cai asak teh. Nya eta pan nanaon oge lamun tos dimimitian sakali sok deudeuieun. Kamari teh ka naheur cai di dieu jadi gancang kitu ngagolakna teh, jadi ayeuna teh hoyong deui naheur cai di dieu. Pami dipikir-pikir mah nya lumayan we urang teh ngurangan konsumsi gas, jadi henteu olok teuing kitu kana gas teh, jadi rada awet meureunan ari naheur caina di dieu mah. Ning tuh seuneuna tos hurung tagogeun tekona, ayeuna mah urang langsung we ngampat ieu kanggo calik nasihana abeh henteu aprak-aprakan wae, tapi da moal lami ge ieu teh heureuy deui, da ieu teh murangkalih teh. Nya eta pan sok anteng pami ameng di dieu teh, da seueur pisan taneuhna, da sihana mah resep pisan kana taneuh sareng kana cai teh. Biasa we bari nungguan seuneuna, ayeuna urang candak heula suluhna ieu teh kenging mulungan kamari. Ieu teh suluh teh bari jeung alit-alit acan, ieu teh kedahna mah dipiceun, ieu mah kalah dipulungan. Nu kieu mah sabenerna lain disebut suluh tapi rokrak nya, tapi lumayan we ieu teh da gampang hurungna, pan nyaeta gararing pisan. Teu lami oge ning caina teh entos ngagolak we, tos disada. Ayeuna mah urang lebetkeun we heula kana teko anu ngamimitian. Da apan diniatan oge bade naheur cai, jadi ku abdi teh dicandakan wadah-wadahna teh, anu dina panci, anu dina keler, ku abdi teh bade dipinuhan. Abeh sakalian kitu, jadi babaraha hari teh jongjon kitu moal mikiran naheur cai. Pas dina nungguan naheur cai anu kadua, abdi teh kapikiran daripada ngadaweung wae mending ngarujak saur abdi teh nya. Atuh abdi teh akut-akut aya bonteng sakedik, ku abdi teh langsung we dirujakeun di dieu. Biasa we ngarujakna ge nyalira, da abdi mah teu jeung batur ge sok maju, da nyaeta ngajakan batur mah sok hararese geuning diajak ngarujak teh. Alhamdulillah teu lami ge asak deui we cai teh, ning tuh tos pararinuh, tinggal we ayeuna mah naheur deui cai anu kanggo dina tekona. Da bilihna panjang teuing videona nya pamiarsa, tos heula dugikeun ka dieu we videona, abdi bade ngalanjutkeun deui naheur caina.